Dikorupsi, dikorupsi jeung nepotisme ayeuna mah. Padahal lamun ieu bana nagara bana dunya paparintih pangeran lamun dikorupsi moal beak. Aduh hayeun ayeuna mah. Hah? Enaon sababna? Margina. Harta bana dunya berana anu diciptakeun ku pangeran di kaayaan nagara urang. Sasanajan kabeh jalma nyokotan kana harta bana mamatak moal beak. Nyana timbul kejadian di mana-mana, ribut di ditu, ribut di dieu, kejadian itu kejadian ieu, beak harta, beak bana, beak sagala-galana lantaran gawe jelema nu teu syukur ka pangeran geuning. Ari sakula KKN lain korupsi, lain kolusi, lain nepotisme, tapi KKN cepit-pit pikiran pula nyatana kebanyakan bangsa kupur nikmat ka pangeran. Usap kubur nikmat kanu maha kawasa, lain bay harta bana nu ditambah, lain nikmat nu ditambah, kalah ajab anu turun ti pangeran anu leuwih gede jeung leuwih perih karasana. Jangan ribut di mana-mana, asa aing bener sorangan batur mah teu boga beuneuh. Sasanya napisan, pangeran nyiptakeun manusia di komplitan, ku catur dia, hai. Manusia dibere celi, dibere panon, dibere irung, dibere sungut, celi, mangpaata keur ngadengan ngeunah-ngeunah, panon keur nempo nu alus-alus, irung keur nyeseup nu seungit-seungit, sungut keur ngarasakeun nu nikmat-nikmat, hai. Kabeh oge beda-beda kahayangna ieu teh gambaran hirup manusia di alam dunia ayeuna mah. Hirup manusia beda-beda kahayangna, tapi lamun urang bisa meulina mah tak aman, raharja sentosa bae. Aduh lieung wawang. Kula rek baraban ceuli aya jujur-jujur rukawi. Sasaha. Ibu Haji. Haji Ijah. Coba kula minta kacang, hai. minta kacang. Aduh, arek minta kacang asin, Neng Haji. Ayo nama kacang asin. Gali nengken ku Neng Haji kacang asin, anu nikmat ke kula. Sangakeun ka kaum dangu sadayana. Iya, kacang asin lo. Kacang asin. Kacang asin. Asin nama. Kosim. kacang asin mangsan mat. Kacang asin dicamak di boboko. Ya artina tadi isin.
disin jalaran kuka bodoan. Bek sasakali deui emang Mbah Ija. Kacang asin. Kacang asin di candak man abdi isin abdi isin Anjing bang